indung. 9 bulan kuring dikandung. Ba ba ka alam dunia dipapag kadeudeuh. Kanyaah indung ka kuring moal moal kaukur sanajan saos bumi. Taya pituah anu endah salain ti indung. Taya kadeudeuh iwal kadeudeuh indung. Doa jeung pangharepanana satia satia maturan renghap nafas kuring. Indung nu nganteur kuring kana kadewasaan, mapag harepan jasa jeung pengorbanan anjeun moal bisa dianteur ku eusi dunia. Ridho Allah aya dina.